Aranjeun hareureuy Allah serius. Pas tahun baru kamari, haroroyong milarian kalender 2020 anu seueur tanggal beureumna. Allah atos kabulkeun doa aranjeun ayeuna. Haroyong gentos Menteri Pendidikan anu milenial supados tiasa belajar online, ngerjakeun PR sakola ge online, nyandak rapot ka sakola ge teu kedah repot, cekap pesan ku gosen. Allah nyatakeun ayeuna. Menteri Pendidikan neme pisan nyampekeun ka hoyongna. Barudak sakola kedah merdeka supados tiasa diajar di bumi. Ujian nasional ge diteu ayakeun. Ku Allah direalisasikeun ayeuna mah. Teu kedah atuh ku zaman ayeuna repot-repot damel di luar, cekap damel di bumi. Hoyong tuang tinggal pesan ka GoFood online, butuh rapat damel tinggal online teu kedah ka kantor. Allah ngadangukeun harapan aranjeun sadayana. Aranjeun sok ngabahas atau ngeluh, bisa teh sih Jakarta teh teu macet. Sampaikan sok aya kalimat anu kaucap sanes Jakarta namina lamun teu macet. Nah, Allah milarikeun solusina ayeuna. Aranjeun sok ngaramekeun isu pemanasan global. Kumahanya supados bumi teu panas siga kieu, supados bersih tina polusi udara. Dan Allah masihan jawabanana ayeuna. Damel wae teu aya perena, hoyong ngariung sareng keluarga ge meuni sesah. Angkat enjing-enjing barudak masih barobo, uwih wengi barudakna atos barobo deui. Palingan dinten Minggon nembe papenak. Nah Allah ayeuna ngajawab unggal dinten anjeun ngariung sareng keluarga. Dulur di lembur, baraya di kota. Cobi urang renungkeun. Allah teh maha mendengar, maha mengetahui, maha pengasih, maha penyayang. Segala puji kamu Allah anu ngagenggam kekuasaan alam dunia. Omat jagi lisan ucapan, karena di sekitar urang teh aya malaikat anu nyatet kana tingkah pola ucapan aranjeun. Di Islam mah teu aya kalimat anu bernilai heureuy atanapi bercanda. Sadayana ge kalimat anu terucap di Islam mah bernilai doa. Sakitu maha pengasihna Allah ka umatna, sampaikan setiap ucapan hambana teh bernilai doa. Matak jaragi pisan ucapan aranjeun. Saur Allah ge sok aranjeun ngaucap sae, lamun teu tiasa berucap sae mending tong nyarios atanapi diam. Ucapan teh tiasa janten doa, mata kedah hati-hati dina nyarios. Hayu ayeuna mah urang ngadoakeun mudah-mudahan keluarga urang saderek urang tatanggi urang sing sukses bahagia salamet dunia akhirat dipaparinan sehat yuswa anu barokah. Memasuki 10 dinten terakhir dina sasi saum sareng bade Idul Fitri, mudah-mudahan corona ieu tos teu aya di alam dunia. Amin ya Allah ya rabbal alamin.